Assalamualaikum Sampurasun. Alhamdulillah mitra sadayana tepang di sareng simkuring Sukiwa palawargi. Dinten ayeuna simkuring bade nyuguhkeun acara dongeng sakacamplung. Para mitra sadayana sateu acan dikawitan diantos subscribe sareng like-na palawargi supados teu nyong corong teuing kana waktos. Mangga atuh dangukeun wae dongengna. Mugi Koceak channel ieu tiasa nyugemakeun ka para mitra sadayana. Channel ieu etang-etang hiburan pamebrah manah para mitra sadayana. Ka palawargi Koceak anu di mana wae linggihna, mugi urang sadayana dipasihan paparinan kesehatan tur digampilkeun segala urusan-urusanna. Mangga nyanggakeun dongengna, wilujeng ngadangukeun. Para mitra sadaya, kaayaan di pasar loak mangsa ayeuna kacida ramena. Sabab loba jalma anu ujug-ujug jadi tukang loak dadakan. Pangna loba anu jadi alih profesi jadi tukang loak teh kulantaran hese neangan gawe dina mangsa usum paceklik. Atuh kaayaan di pasar loak harita teh antukna persaingan antar tukang loak jadi teu sehat. Masing-masing tukang loak harita teh boga cara sewang-sewangan pikeun narik perhatian anu rek meuli. Atuh kaayaan di pasar loak teh unggal poe jadi rame teu puguh kunu nawarkeun barang bari jeung nu meulina jarang. Dina hiji mangsa harita teh beneran poe pasar. Mangrupa hiji kasempetan pikeun tukang loak sabab kaayaan di pasar leuwih rame batan poe-poe biasa. Di pojok belah kidul kasampak aya dua urang tukang loak anu keur paloba-loba omong parebut anu rek meulirang. Harita teh aya anu butuheun radio anu kualitasna alus tapi hargana murah. Kadenge harita tukang loak saurang aki-aki bongkok nanya kanu ngaliwat anu kabeneran saurang awewe. Mangga teteh, peryogi naon? Kantun milih. Tah, aya blender, aya setrika, aya magicom, aya kipas angin, radio, PCD, terusnya gitu ya, kalkulator, aya kompor gas, malah beli peryogi hawu oge aya. Gadenge aki-aki bongkok ngomong gitu, tukang loak gigireunana saurang aki-aki nu bayuh-yuh, oge sarua harita teh nawarkeun daganganana bari nyalukan anu rek meuli. Nyai, ngan ieu. Tuh, tinggal itu. Di dieu mah leuwih komplit. Aya televisi, aya kompo, aya deep recorder, aya oge speaker aktif. Terus nanti aya jam dinding, malah bilih peryogi mesin heuleur oge aya. Atuh liek harita eta awewe teh ngaliek kanu dieu nawarkeun barang bari tuluy nyamper. Nempo eta awewe nyamperkeun teh jung aki-aki nu bayuh-yuh teh harita nangtung tuluy ngajak sasalaman bari ngenalkeun ngaran. Nepangkeun ngaran aki anu gatelah mah Aki Ranyud. Nah, engke milih si Nyai peryogi barang mah ulah kanu sanes. Pokona dijamin barang nu dipeser langsung dijajapkeun ka bumi. Ngadenge Aki Rayud nyarita kitu, aki-aki nu bongkok teh jadi manas. Tuluy nyalukan eta awewe anu nyamper ka Aki Rayud. Nyai, ka dieu ya, ka dieu. Liek eta awewe teh ngaliek ka aki-aki bongkok tuluy nyamperkeun. Sok, si Nyai butuh naon? Nyepangkeun heula ya. Aki anu katelah mah nyaita aki ganteng. Tuh tingali barang mah komplit. Sok tinggal milih. Harga spesial diskon 50%. Barang nu dibeli langsung dijajapkeun ka bumi. Malah si Nyai ku aki uihna oge diongkosan. Eta awewe mimiti bingung ku pola dua aki-aki anu parahi nanawarkeun barang. Teu lilapok eta awewe teh nyarita. Keheula kuring mah jadi bingung ieu teh. Kudu milih anu mana? Kuring teh sabenerna mah butuh radio paranti ari curhat ka penyiar. Ngan kuring mah hayang teh radio anu sorana halimpu tapi hargana murah. Ngadenge eta awewe nyarita kitu, Aki Rayud buru-buru miheulaan ngomong. Oh, si Nyai teh butuh radio. Yeuh aya di Aki. Ieu radio masih keneh gres. Menang tinu ngajual dadakan, harita meuli ngeunag sakedeung kudu meulina teh dijual deui. Teu pira ari sababna mah pedah dina hiji waktu manehna menta lagu peuting munggaran
ku penyiar teh tadi tedunan kalah dibelena teh lagu talak tilu. Eta awewe teh katempo ngahuleng kakara oge sungut narek ngab kaburu kapiheulaan ngomong ku Aki Ganteng. Sarua nyai, radio anu aya di Aki oge anyar keneh ngan ieu teh kudu meulina dijual deui. Ari sababna mah teu pira. Pedah ungan telepon ka radio, sok salah sambung bae. Ti heula ge kungsi telepon minta lagu. Ari teleponna teh nyambungna ka rumah sakit. Atuh teu ngeundeuk lila teh manehna didatangan ku ambulan. Tah ayeuna ge jelemana teh masih keneh ngaringkuk di rumah sakit. Ngadenge Aki Ganteng nyarita kitu, Aki Rayud teh eleh geleng. Oh nyai, anu ngajual radio ieu mah ye. Higana katudalengan ku lagu peuting munggaran. Manehna jadi stres. Tah, ayeuna teh manehna dirawat di rumah sakit jiwa. Ieu radio teh ku Aki oge can diduitan, da can aya jang mayarna. Jadi saupama nyai meuli ieu radio, hartina nyai teh geus nyieun amal kahadean, bisa nulung jalma nu keur butuh ku pitulung. Ngadenge katerangan Aki Rayud kitu, teletet Aki Ganteng teh matana meletet ka Aki Rayud. Tuluy katempo baeud. Para mitra sadaya, teuing ku kabeneran eta awewe barang ngadenge Aki Rayud nyarita samodel kitu, bet jolo-joli aya rasa karunya. Pang-pang nama kanu ngajual eta radio anu majar cek Aki Rayud ayeuna keur dirawat di rumah sakit jiwa barijeng eta radio teh can diduitan. Atuh teu ngeundeuk lila pok eta awewe teh nanya ka Aki Rayud. Rek dijual sabaraha cenah ieu radio teh ki? Ditanya kitu Aki Rayud teh katempo marah mai, manehna boga harepan poe ieu bakal mayukeun barang. Tuluy harita pok Aki Rayud ngajawab. Ari pangaosna mah mirah nyai, mun nuhunkeun 100.000. Cek Aki mah teu keundah ditawis deui. Malah mun tiasa mah etang-etang nulung kanu butuh, tamihan atuh 50.000 mah. Janten sadayana teh 150.000-an. Eta awewe katempo ungut-ungutan tuluy nyarita. Oh gitu? Nya sok atuh kukuring diduitan. Tah ieu 100.000 keur ngaduitan radio. Terus ieu anu 50.000 itung-itung ngabantu kanu butuh. Cek eta awewe teh bari cereng harita keneh radio teh diduitan 150.000. Atuh lain deui ngarasa bungahna pikeun Aki Rayud. Gancang harita radio teh di kardusan tuluy dibikeun ka eta awewe. Geus kitu mah eta awewe teh amitan koloyong indit bari ngajingjing kardus nu dieusi radio. Para mitra sadaya, sajungna eta awewe indit katempo Aki Ganteng nyirinting nyamperkeun Aki Rayud tuluy nyarita bari hohoak. Weh, Ki Rayud, si laing mah licik euy. Bersaing teh teu sehat, ngabohong teh teu eulum-eulum. Dewek teh nyaho radio si laing teh pamere ti pagawe kacamatan. Jeung deui pan radio teh can diacakan jalan henteuna. Diomong kitu Aki Rayud teh ngahihi seuri. Na teh sadar si laing teh Ki Ganteng. Apaan tadi si laing ge ngabohong? Majar anu ngajual radio teh dijemput ku ambulan, tuluy dibawa ke rumah sakit. Dewek ge nyaho eta radio teh boga pamajikan si laing. Ka dewek ge kungsi ditatawarkeun. Da cenah rek digadekeun ka pagadian oge teu bisa. Beda eta radio teh geus kagolong radio jadul. Barang Aki Rayud nyarita kitu, Aki Ganteng teh ngelemes tuluy koloyong init ka tempat asal. Gek manehna diuk dina jojodog anu geus reyod. Barang gek diuk, rampeol eta jojodog teh pake rampeol. Atuh cengkang harita manehna teh ti cengkang. Satuluyna nangkarak. Jadul teh. Nah, tuh aing poe ayeuna apes-apes teuing. Cek Aki Ganteng bari nyuniang hudang tuluy luak liuk, Inggris bisi aya anu nempoeun. Para mitra sadaya, teu sabaraha halila ti kajauhan ku Aki Ganteng katempo rentang-rentang aya nu lempang bari ngajingjing buntelan. Ku taksiran manehna pasti eta teh jelema anu rek ngajual barang. Beuki lila nu lempang teh beuki deukeut ku Aki Ganteng haben disidik-sidik. Barang geus sidik horeng anu lempang teh saurang nini-nini. Katempo harita si nini teh lempangna bangun anu ripuh.
Regeureun heula sakedeung ceg kana tampolong tuluy kecoh nyiduh. Tuluy lempang deui rarampeolan. Barang ngaliwat kalebah Aki Ganteng, reg harita sinini teh lumpangna eureun. Tuluy harita manehna teh melong ka Aki Ganteng serenge seuri. Nu diajak seuri harita teh mikeun beungeut, pura-pura teu nempo kanu anyar datang. Gog harita sinini teh nagog hareupeun dasaran. Tuluy kadenge ngomong sorana maning ngengkreng mata katorekan. Ujang. Kebeg Aki Ganteng teh ngarenjag, tuluy ngalieu ka sinini. Breh katempo ku Aki Ganteng, sinini teh keur ngagular gilir sisig. Sungutna katempo samutut bari munyan menyon. Satuluyna sup harita sisig teh diselapkeun kana kutang. Terus kadenge sinini teh ngomong deui. Ujang, ke. Ari si Ujang teh tukang obatnya. Ngadenge sinini ngomong kitu, Aki Ganteng katempo muncreng. Hush, gua gabah teh ngomong teh. Na teh katempo ku si laing, dagangan dewek teh rupa-rupa barang, barina gerek naon lah, tatanya sagala. Diomong kitu, kadenge sinini teh ngahehe seuri. Oh, panyana teh tukang obat. Puguh nini teh keur neangan obat pikun. Geus udar ider ka ditu ka dieu, oleh teu manggih Ujang. Aya oge anu mere nyaho, cenah kudu datang ka mantri suntik. Tapi embung lah, ari kudu diubadan ku mantri suntik mah. Kapok baheula ge kungsi disuntik, jarumna teh teu dicabut deui. Diantep bae sina ngagantung dina bujur. Aki Ganteng harita teh katempo ngarenyu, hayang seuri tapi ditahan. Tuluy pok ngomong, "Geus gandeng lah nini, tong nyaritakeun panyakit, komo panyakit pikun mah, dewek asa kasinggu bae." Sok ayeuna mah bisa rek ngajual barang atawa rek barang beli, ku dewek rek dilayanan. Ari eta buntelan naon ini? Siga anu berat kitu? Mireungeuh Aki Ganteng nunjuk buntelan, sinini teh muncereng. Kus, gagabah teuing tunjak-tunjuk kana bobogaan dewek. Pamali sia matak sileudeun. Aki Ganteng katempo kerung tuluy pok nyarita. Ai, ngeunah bae nyarita teh. Barina ge saha anu nunjuk kana bobogaan sia. Dewek mah nunjuk soteh kana buntelan. Eusina naon? Kadenge harita teh sinini megat omongan. Atuh heuh, ieu buntelan teh bobogaan dewek. Tadi apa ditunjuk ku si laing? Pamali eta teh madak sileudeun. Tah, mun hayang nyaho eusina, ya tempo ku si laing. Beres nyarita kitu, tuluy buntelan teh diecagkeun. Krompiang, harita teh kadenge disadasi galoba barang anu dijieun tina bahan kaleng. Terusna buntelan teh dibuka. Ana breh teh katempo rupa-rupa bebututan kayaning kaleng sardencis, aya piring seng anu geus paretot, malah aya tampolong sagala. Sajongjongan Aki Ganteng colohok nempo eusi eta buntelan. Tuluy nyarita jero hate. Ieu jelema teh waras tante. Tuluy Aki Ganteng teh nanya ka si Nini. Nya naonan ieu teh Nini? Babawaan saloba-loba ari eusina bubututan wungkul. Si Nini harita teh ngahehe seuri. Nini mah babawaan soteh tawalengo. Lain Ujang, Nini teh sakalian hayang tutukeun barang. Jadi kudu meuli mah Nini teu boga duit. Ya, Nini mawa pispot. Kumaha lamun tutukeun jeung ieu ya? Nini mah butuh jang paranti ngabarsihan huntu. Cek si Nini bari nunjuk kana hair dryer. Cikik Aki Ganteng teh seuri. Ieu mah lain paranti ngabersihan huntu atuh Nini, tapi paranti ngagaringkeun buuk lamun geus kuramas. Jang paranti ngabersihan huntu mah ieu. Cek Aki Ganteng bari harita teh nembongkeun sikat sapatu. Nampo Aki Ganteng nembongkeun sikat sapatu, si Nini teh ngahehe deui seuri. Si Ujang mah heureuy bae ka Nini teh lah. Nini ge nyaho,
Nu kitu mah parang tinggal aku tuh. Geus lah jang. Nini mah rek neruskeun lalampahan, rek neangan obat pikun. Cing sugan si Ujang apal di mana tempatna. Ngadenge si Nini nanya kitu, sorenya teh aki ganteng seuri tuluy pok ngajawab. Oh, nya atuh hari teu butuh barang naon mah. Ngan bisi Nini butuh obat pikun mah, ku dewek dituduhkeun. Tuh, di jelema itu tuh, komplit di manehna mah. Ubar torek oge aya. Aki ganteng nyarita kitu teh bari nunjuk ka Aki Rayud anu harita keur nundutan. Atuh satuluyna si Nini teh ngoloyong nguru Aki Rayud. Ngan sababaraha lengkah oge harita si Nini teh geus nepi ka lebah Aki Rayud. Tuluy harita teh nempuan barang dagangan Aki Rayud anu diamparkeun dina samak. Ke. Anu mah nanya. Kira-kira anu bisa dipake ngubaran penyakit pikun? Anu iya juga ya. Cek si Nini bari katempo manehna harita teh nyokot bedil angin. Tuluy eta bedil angin teh diilengan siga nu hayang nyaho kumaha cara makena. Liuk manehna ka Aki Rayud anu keur ngalalengkur nundutan. Ini anu dagangna oge keur molor. Rek dihudangkeun ah. Satuluyna si Nini teh loelan beteng Aki Rayud ku congo bedil angin. Bari harita teh kadenge ngomong tarik. Weh, hudang. Nuker numutan harita teh kagareuwahkeun tuluynya bentak. Kebeg Aki Rayud tereuwas, barang mireungeuh aya congo bedil antel kana beteungna. Bari matana rucang-riceng, jung manehna nangtung bari ngangkat dua leungeunna. Aduh, ampun. Nanaonan ieu teh? Tong heureuy make barang anu ngabahayakeun. Bari nage kolot-kolot heureuy teh kawas bolon bae. Hayo, tunda. Tong sok gagabah. Nya maneh teh nyaho? Mun keuna kana awak teh matak pae. Hayo, tunda deui kana tempatna. Ngadenge Aki Rayud ngomong kitu, si Nini teh ngomong jero hate. Nya, cigana ieu barang teh bisa dipake ngubaran penyakit pikun. Buktina tadi, waktu ieu barang diantelkeun kana beuteung eta jelema, manehna bet jadi inget kana paeh sagala. Rek ditanyakeun sabaraha hargana jeung kumaha cara makena. Para mitra sadaya, tuluy si Nini harita teh mimiti tatanya ngeunaan eta bedil angin. Ujang, ari nu kieu teh naon ngaranna? Sabaraha hargana? Jeung kumaha cara makena? Bisa henteu lamun dipake ngubaran penyakit pikun? Geus lila Nini teh boga penyakit pohoan. Basa mangkukna oge poho neuneun sisig. Kapanggih teh geus aya saminguna nyelap dina kutang. Aki Rayud katempo ngahulang bari kerung. Tuluy pok nyarita. Nu kitu teh ngaranna bedil angin ini. Waranti ngabeuli dibajing. Tah, mun si Nini rek namaan penyakit pikun, ya ku iya ya. Aki Rayud ngomong kituna teh bari nembongkeun palu. Atuh hulang si Nini teh ngahulang tuluy neuneun bedil angin ka tempat asalna. Cag manehna teh kana palu nu disodorkeun ku Aki Rayud. Terus eta palu teh diilengan teu lilapok nanya. Nya anu kieu teh bisa dipake ngubaran penyakit pikun? Kumaha carana Ujang? Aki Rayud katempo nyerengeh tuluy ngajawab. Nya Nini, pokona mujarab pisan. Dijamin sakali make oge bakal cager. Nah, cara makena gampang. Engke beuting memeh sare. Tagolkeun kana sidah 3 kali nepi ka benyol. Sok heula, saharita si Nini bakal poho di bumi alam. Tah isukan-isukna si Nini bakal bebas tina penyakit pikun. Gantong heran, di mana si Nini lilir atawa hudang, nyaho-nyaho geus aya dina jero kastil. Rengse Aki Rayud nyarita kitu, si Nini teh ngahulang. Lila-lila manehna sadar yen Aki Rayud teh ngaheureuyan. Teu kanyahoan ujug-ujugan tawang teh si Nini ngangkarawak nyarekan Aki Rayud bari tutunjuk. Ai, kurang ajar. Sia teh ngaheureuyan aing. Hanas ku aing teh didengekeun. Sok, ajeuna geura buktikeun. Acakan heula ku sia.
Kadia kan datang kurak si anu morenas teh. Ku aing rek ditarok sia sekalian. Gebeg harita Aki Rayud teh reuas. Barang ngadenge si Nini ngomong kitu. Bari unur-unuran Aki Rayud teh ampun-ampunan. Aduh, ampun ini ampun. Kuring mah teu pisan-pisan ngaheurian si Nini. Bisi si Nini hayang nyaho. Yeuh, eta resep teh cek jelema itu tuh. Aki Rayud nyarita kitu teh bari nunjuk ke Aki Ganteng anu harita keur nunutan. Kadenge si Nini ngomong deui. Oh, jadi eta teh cek jelema itu. Si Ujang mah minangka sambung letah merenya. Kurang ajar tah jelema teh. Diwaras sia ku aing. Tuman jelema kitu mah. Sirinting harita si Nini teh nyamperkeun Aki Ganteng bari ngajingjing palu. Sanggeus aya hareupeun Aki Ganteng, ujug-ujug trok harita teh para mitra, si Nini nakolkeun palu kana jojodog anu keur didiukan ku Aki Ganteng. Atuh sapada harita Aki Ganteng teh ngorejat hudang. Lain deui ngarasa kagetna pikeun Aki Ganteng. Barang mireungeuh si Nini ngabedega hareupeunana bari ngajingjing palu. Komo barang ngadenge si Nini ujug-ujug ngagantawang nyarekan manehna. Ya mah kurang ajar. Daun maksudna sia mere resep ubar pikun make anu kieu bari kudu ditakolkeun kana sirah. Otak sia teh waras tante. Kurang ajar sia. Wani-wani ngaheureuyan aing. Mun nyage resepna kitu, cingan acakan heula tah kana hulu sia. Ngadenge si Nini nyarita kitu, Aki Ganteng teh kerung teu ngarti naon maksudna. Teh heuh Nini. Aya naon ieu teh? Jol-jol nyarekan dewek. Bari nyebut-nyebut soal ubar pikun sagala. Teu ngarti dewek mah. Moal kitu si Nini teh kasurupan karuhun anu kurang susuguh. Ngadenge ceritaan Aki Ganteng kitu, si Nini teh beuki nafsu. Ngomong naon sia? Baruk dewek kasurupan karuhun, curig teh sia. Ya, dengekeun. Sia mere resep ubar pikun teh, tetela ukul ngaheureuyan aing. Hayang di kieu sugan ieu. Tuluy si Nini teh harita ngodok utang, ceg kana sisig tuluy nyamperkeun Aki Ganteng anu keur diuk dina jojodog. Yeuh, rasakeun. Ledot harita para mitra, sisig teh dilewek-lewekeun kana sumut Aki Ganteng. Aki Ganteng harita teh teu bisa walakaya. Sabab tetela si Nini teh tanagana mah leuwih rosa batan manehna. Atuh harita teh cegoh. Aki Ganteng teh batuk tuluy ongkek. Waduh, ampun ini, ampun. Teu kuat, aduh. Ulah dewek bae atuh nu dilewekan teh. Teu adil. Tuh, jelema itu ongkoh tuh. Cek Aki Ganteng bari nunjuk ka Aki Rayud. Atuh liek harita si Nini teh ngalieuk ka Aki Rayud. Sirinting nyamperkeun Aki Rayud bari ngambang-ngambang sisig. Nempo si Nini nyirinting bari ngambang-ngambang sisig, Aki Rayud teh jadi sasah. Jung harita teh manehna nangtung, tuluy becir we manehna lumpat, teu nolih kana barang dagangan anu masih keneh didasarkeun dina samak. Atuh nempo Aki Rayud lumpat, si Nini teh batihan nyelu. Ya dol teh, dasar si atah warah. Awas ya, papangih di jalan Pasampangan, dibabuk si aku aing ku tampolong. Sanggeus tetela Aki Rayud kabur, tuluy si Nini muru dagangan Aki Rayud. Sakabeh barang anu aya dina dasaran teh kumanehna dirampaan, bari kadenge ngomong sorangan. Wah, tetela jalma nu tadi kabur teh loba pakaiana. Manehna boga rupa-rupa barang parabot rumah tangga. Sigana ieu barang-barang teh rek dipake sodako. Keun ku aing rek ditungguan. Sugan we aya jelema anu barutuheun, ku dewek rek dibabagikeun. Rengse ngomong kitu satuluyna si Nini muru kursi leutik anu sok biasa didiukan ku Aki Rayud. Teu lila tuluy kadenge si Nini ngomong mani tarik. Kadarieu. Mangga kasadayana bisi aya anu barutuh ku parabot. Ieu parabot kaperluan rumah tangga. Sok geura kadarieu. Gratis pokona mah. Ku dewek rek dibagikeun hitung-hitung sodako. Ngadenge si Nini ngomong kitu, kebeg teh Aki Ganteng kaget, kadenge manehna ngomong sorangan. Wah, gawat ya. Bisa-bisa barang dagangan aing moal aya nu payu.
Mananya ari si Aki Rayut? Bira aku sieun ku nini-nini. Aki ganteng ukur bisa ngomong kitu da ari rek curam caram ka si nini mah manehna ge teu wasa. Inggis bisi dilewekan deui sisig. Manehna sigana mah ngarasa kapok, dumeh tadi dilewekan sisig kuat kautah uger. Sedang si nini harita teh haban bae nawarkeun barang dagangan Aki Rayut. Mangga kadarieu. Sok beungpeung barangna aya keneh, gratis. Atuh para mitra teu matak heran, harita loba jalma anu rabul nyalampurkeun bari cagcig-jag kana barang nu dipikahayang ku maranehna. Aya anu nyokot kipas angin, aya anu nyokot termos, sapatu jeung sajabana. Atuh dina waktu anu singkat barang dagangan Aki Rayut teh geus ledis. Anu ngari teh harita ukur samak saheulai paranti dasar dagangan. Ngan aya hiji barang anu disesakeun ku si Nini nyaeta bedil angin. Sabab eta bedil teh dicecekel bae ku manehna. Sanggeus barang beak dibagikeun, jung si Nini teh nangtung. Tuluy harita teh ngareret ka Aki ganteng anu keur colohok nempo dagangan Aki Rayut geus ledis. Seblak hate Aki ganteng teh nyeblak. Komo barang mirengeh si Nini nyamperkeun ka manehna mah, teu sirikna Aki ganteng teh ngadeg-deg. Manehna kasienan bisi dagangan manehna oge dibabakikeun. Gancang harita Aki ganteng teh peperen, sakabeh barang daganganana dikukudkeun di buntel samak. Satuluyna manehna teh gagancangan init ninggalkeun eta tempat. Nempo Aki ganteng ngoloyong init bari mongok samak anu dieusi dagangan. Si Nini teh kadenge harita nyalukan. Hei, Ujang, rek ka mana? Kelanan dagoan, ieu dewek rek aya perlu. Ngadege si Nini nyalukan, Aki ganteng teh jadi sasa. Tuluy lumpatna teh beuki ngagancangan. Bakuna mah manehna teh sieun ka udag ku si Nini. Atuh si Nini oge sarua nempo Aki ganteng lumpatna beuki gancang teh, manehna kabawakeun gancang. Malah lila-lila mah jadi setengah lumpat, bari momongok bedil angin. Aki ganteng jadi tepuguh rasa. Barangnya hoyen si Nini teh lumpat ngudag manehna. Atuh bertek harita Aki ganteng oge lumpat semu egang. Bari momongok buntelan samak. Antukna dua jalma teh jadi patarik-tarik lumpat. Aki ganteng harita lumpatna teh siga anu ripuh. Leungeunna sabelah mongok buntelan samak, nu sabelah deui sisingkang kasakur jalma anu ngahalangan jalan. Awas, minggir. Gawat darurat ya, gawat darurat. Kali, tong halangan jalan. Sedang sini nih harita lumpatna teh beuki tarik bari anggar momongok bedil angin. Kadenge harita manehna teh huak hauk nyalukan Aki ganteng. Hei, Ujang, jagoan. Moal dina naon ieu? Nini mah ukur arek curhat. Para mitra sadaya, nu lumpat paudag-udag harita jadi parahi ngarasa capek. Malah Aki ganteng mah tuurna ka tempo pabeulit. Bus manehna kana beca nu kabeneran keur ngetem. Tuluy nyarita ka tukang beca. Ayo jalan, gancang, keur gawat darurat ya. Tegang tekeun deui atuh tukang beca teh harita ngaboseh beca. Geuleung beca teh maju, laju di jalan anu rada mudun. Beuki lila jalan teh karasa beuki mudun. Atuh beca oge harita teh lumpatna beuki nyemprung, satuluyna nyeak siga keur balap. Ari tukang beca reuas para mitra, barang karasa becana teh lumpatna nyemprung, bari jeung teu bisa direm. Wah. Nah, ayo beca dewek nah ayo. Tara biasa na kieu. Aduh, jeung rem oge ngeplos deui. Wah, bahaya. Mending luncat bae ngarasa selamat. Atuh para mitra jeung harita tukang beca teh luncat tina sadel. Sedeng ari beca mah diantep sina nyemprung ditumpangan ku Aki ganteng nu keur sasa. Aki ganteng anu keur numpang dina eta beca teu eungeuh lamun tukang beca teh harita geus jauh katingalin. Ari panyangka manehna mah tukang beca teh ngahaja ngalumpatkeun beca satarikna. Pok manehna ngomong jero hate. Wah, bener-bener ieu mah tukang beca teh profesional.
tapi bisa di ngajalankeun beca teh ngalumpatkeun anak oge mani nyemplung kieu aing mah heran kumaha cara ngabosehna nya uyuhan sukuna teu pabelit tuluy aki ganteng teh ngomong tarik siga anu mere sumanget ka tukang beca anu sok padahal tukang beca nama geus katinggalin jauh ayo jang terus tong asa-asa genjot terus wah hebat si Ujang mah ya mawa beca teh tapis pisan aki mah hayang nyaho kumaha cara ngabosehna aki ganteng teh penasaran hayang nyaho kumaha sepak terjang tukang beca dina ngaboseh kabayang ku manehna mah suku tukang beca teh muih siga kolecer barang ieu ka tukang kebog aki ganteng teh kaget lain di kieuna sabab tukang beca teh geus eueuh di dinya wah bahaya ya ari tukang beca ka mana nya wah gawat ya gawat jalan beuki mudun sigana beca teh leungit ka saimbangan kaleong harita teh mengkol ka belah kenca satu yok kebrus harita beca teh abus ka kios tukang cukur atuh torogel harita teh jero kios teh aya nu kaluar bari jeung dicukurna teh can anggeus eta jelema teh katempo make keneh jubah bodas nyampeurkeun aki ganteng anu nyangkere dina jok beca manehna kaget barang apal yen penumpang beca teh tayalian aki ganteng tuluy kadenge manehna nanya geuning Andi ka aki ganteng nanaonan ieu teh keur latihan akrobat aki ganteng ngorejat hudang sarua manehna ge kaget nempo anu bieu nanya geuning wakuwu sugan teh saha pangling tudari nempo dicukur ngan sabelah mah wa dewek teh boga pengalaman araraneh poeuna teh kelah lamun salse rek didongengkeun ayeuna mah dewek rek ngumpulkeun heula pangacian bari ngawedang waku katempo ngahuleng pang nama mikiran beca anu ditumpangan ku aki ganteng nu dipikiran ku manehna beca teh bet bisa jalan bari jeung eueuh anu nyetiran kadenge harita waku teh nyarita ke dewek mah asa heran ki ganteng ieu beca bisa jalan tapi eueuh anu nyetiran wah bener-bener hebat euy bisa menang penghargaan muri ieu mah ya kadenge waku nyarita kitu aki ganteng teh beukah liang irungna tuluy kadenge nyarita dewek teh atuh jelema wadian lain dewek ge sarua ngarasa heran ieu teh waku bisa dicukur tapi eueuh tukang cukurna wah hebat euy si lain mah bisa nyukur maneh waku kaget barang ngadenge aki ganteng nyarita kitu tuluy manehna luak lieur dengan tukang cukur tapi tetela tukang cukur teh teka tempo aya di dinya horeng para mitra tukang cukur teh boga panyakit reuwasan sigana tadi waktu aya beca babaladas ka kios cukur manehna langsung kabur balik ka imahna teu nolih ka waku anu dicukurna karek sabelah ulang harita waku teh ngahuleng teu lila tuluy ngomong naka mana di tukang cukurnya piraku dewek dicukur ngan sabelah wah cilaka ya bisa-bisa dewek bakal dibuburak deui ku pamajikan teu lagi gara-gara dicukur ipis sabelah dewek diusir komo ayeuna dicukur can anggeus aki ganteng kadenge ngahehe seuri geus atuh ku dewek dicukur narek dianggeuskeun daripada teu anggeus kitu rek balik oge pan era meureun ngadenge saran ti aki ganteng kitu waku nya tujuan nya sok atuh tapi karapihnya awas mun cacab pokona moal asa-asa sirah si lain ku dewek rek didugulan satu luina waku diuk dina kursi cukur breh dina kaca eunteng katempo sirah manehna teh butak sabelah ki ganteng balikeun kacana euy teu tega dewek mah nempo sirah sorangan buukan sabelah aki ganteng harita teh nurutkeun ka hayang waku kaca teh dibalikeun tuluy ceuk manehna kana gunting listrik paranti nyukur para mitra sadaya kulantaran aki ganteng saumur-umur can kungsi ngalaman nyukur sirah batur atuh dina nyekel gunting oge harita teh leungeuna katempo ngadegdeg tuluy harita manehna teh ngomong jero hate
Aduh, kumaha carananya motong buuk teh? Di tukang heula atawa ti hareup heula? Cing rek ti hareup heula. Trek harita gunting listrik teh dihirupan. Tret. Harita gunting listrik teh disada. Tuluy pe diantelkeun kana jambul wakuwu. Ngan ebas para mitra, kulantaran leungeunna ngadeg-deg. Tulewak gunting teh ngarah buuk jambul wakuwu nepikeun ka tempo kulit sirahna. Kebeg aki ganteng teh ruas. Wah, keleb teuing sugan ngagunting teh nya. Waduh, jambulna nepikeun ka beak. Wah, cilaka ye. Ari wakuwu siga nu geunah-geunah we para mitra. Pangrasa manehna mah aki ganteng teh nyukurna bener. Tuluy harita kadenge wakuwu harita. Tah, si geuning bisa. Nungguan tukang cukur datang ka dieu deui mah iraha boa. Sok teruskeun, kanapihnya. Aki ganteng teh teu nembal, manehna ngarasa bingung kudu kumaha nuluykeun nyukur teh. Awahing ku bingung antukna sirah wakuwu teh kumanehna digundulan. Bari jeung katempo tapak guntingna teh teu rata. Atuh buuk dina sirah wakuwu harita teh rarenjeu siga tapak rinyu. Lila kadenge wakuwu nanya ka Ki Ganteng. Kumaha Ki Ganteng geus anggeus? Nu ditanya harita teh buru-buru ngajawab. Beres wa. Hayu atuh, ayeuna mah urang balik. Kabeneran aya beca ye? Tah engke ngabosehna sakali sewang. Tuluy duanana harita teh kaluar ti kios cukur pikeun siap-siap baralik ka lemurna. Sanggeus aya di luar loba jalma ting darelek ka wakuwu bari siga anu nyaleungseurikeun. Pedah eta meureun sirah wakuwu tas dicukur tapi siga can anggeus. Buukna harita teh katempo embog-embogan siga tapak ngegelan rinyu. Tapi sangkaan wakuwu mah beda. Disangka ku manehna mah jalma-jalma teh saromeah ngajak seuri. Atuh harita wakuwu teh siga nu pede. Teu lila kadenge pok nyarita. Wah, tetela sanggeus dewek dicukur ku si lain mah. Loba jalma anu ngarajak seuri euy. Sigana penampilan dewek ari geus dicukur mah jadi pika serabeun baturnya. Nuhun Ki Ganteng. Kapake pisan ieu pagawean si lain teh. Hayu atuh urang balik. Dewek mah geus sono ka pamajikan euy. Hayang geuat panggih. Kabayang pamajikan dewek bakal someah nempo buuk dewek rapih mah. Aki Ganteng teu nembalan, manehna rumasa geus nyieun dosa ka wakuwu. Tuluy ceklak manehna kana sadal eta beca. Dituturkeun ku wakuwu asup kana eta beca gek manehna diuk dina jok hareup. Geuleung beca teh maju lalaunan dituturkeun ku panutup jalma-jalma anu teu kuat ku hayang seuri nempo sirah wakuwu siga kurinyu. Para mitra sadaya, lalampahan Aki Ganteng jeung wakuwu salila di perjalanan teu kacaturkeun. Malah sanggeus anjog ka lembur oge teu kacaritakeun deui. Ngan ngadenge beja majar wakuwu diusir ku pamajikanna pedah sirahna siga tas kabentar gelap.